Bismillah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da, amma ba'd. Alhamdulillahi rabbil alamin. Urang lajengkeun deui pangaosan urang tema anu kamari teh acan rengse nyata tentang masalah pengalaman keagamaan nyata dina hiji buku anu karyana anu kamari disebutkeun nyata Bapak William James ya. Jadi penguasanana masih aya di dinya. Bukuna nyata The Variety of Religion Experience. Nah, itulah The Religion of Experience. Jadi macam-macam pengalaman keagamaan. Nah, insya Allah panginten pemirengse ayeuna insya Allah minggu depan pas ganti tema. Tapi kami misalkan ayeuna teh acan rengse insya Allah masih aya dina pengalaman keagamaan. Cuman panginten tina pengalaman keagamaan ieu nah diawali ku pengalaman keagamaan heula, karena orang itu rata-rata ketika orang ningali naon wae, percaya naon wae, kadang-kadang orang itu sok aya paribasa kieu nya, lamun can ditingali ku mata nyalira mah can percaya. Nah, sok aya paribasa kitu. Nah, Bapak William James nuntun orang carana seperti kumaha sih gitu teh. Karena kadang-kadang lamun sesuatu anu baik itu kadang-kadang gitu, ketika encan ditingali ku mata nyalira mah can percaya, tapi ketika aya kagorengan atau ketika aya keburukan langsung percaya tanpa ditingali ku mata nyalira. Nah itu jadi orang mah kitunya jadi hayang enak nyalira lah. Ketika aya nu bener mah kudu aya buktina heula, kudu aya manfaatna heula, tapi ketika aya kagorengan orang langsung ujug-ujug, langsung buru-buru memponis gitu, oh itu masalah. Nah gitu. Jadi di dia diawali ku pengalaman keagamaan teh supaya tadi ketika nentukeun bener salahna itu harus dialami dulu. Jadi teu bisa ujug-ujug oh iya salah, iya bener, tapi kudu dialami dulu. Orang tuh bisa ujug-ujug percaya bahwa cengek itu lada. Nah, carana kumaha nya diasaan heula, oh geuning bener cengek teh lada gitu. Tapi aya beberapa anu memang urangnya teu kudu di alaman, seperti misalkan rasa tikotok gitu nya, tamu teu kudu di alaman lah nya. Rasa tikotok kumaha teu terang. Nah, jawabanna kan gitu. Moal mungkin nyebutkeun pahit gitu nya. Nah, kan pasti nyebutna teu terang. Kunaon teu terang? Karena can pernah ngalaman gitu, kecuali mungkin dialami gitu nya makan tikotok gitu mungkin ya itu. Nah, pernah nyobaan. Nah, jadi segala sesuatu itu kudu dialami heula baru disimpulkan benar jeung salahna gitunya. Wah, di masalah kieu misalkan, tapi can pernah dialami, maka nah kesimpulanana pasti henteu kuat gitunya. Misalkan kos abdi nyaritakan tentang bab haji gitunya, itu kan pasti moal kuat karena abdina can aya pengalaman naik haji gitunya, atau jomblo gitunya nyaritakan bab nikah, itu kan pasti moal dipercaya. Kenapa? Karena dia juga masih jomblo gitu. Nah, jadi orang anak kudu pernah mengalami heula gitu. Jadi segala sesuatu itu kudu dialami dulu baru bisa dipercaya bener jeung salahna. Manfaatna naon, madaratna naon harus dialami dulu. Katakan pas malam rada hebohnya rada luas, ujug-ujug nah sholat tarawih jadi dalaman cenah gitunya. Itu kan dialami dulu gitunya. Lu biasanya kita 20 rakaat ditambah 3 sholat witir, malam diganti jadi 8. Nah, ditambah 3 witir kan langsung waduh. Aya nu atau seru ya. Aya nu atau aya anu leuas. Nah kan gitu. Harus dialami. Jadi supaya henteu kieu wah cenah di ditu mah 3 rakaat, 8 rakaat, 11 rakaat cenah. Tapi kan geus dialami mah geuning nah. Cepet dan capek ternyatanya. Nah, jadi mungkin tinggal biasa ngambil kesimpulan kira-kira enak anu mana kan gitu. Ya kan ayat 2 dana dicobaan mah kan tinggal dipilih gitu. Matakan diawali penguasaan seperti ini.
biasanya kan perempuan gitunya semua laki-laki itu sama kan gitu. Emangnya pernah gitunya semua laki-laki kan kan itu jadi tuh bisa mengeneralkan lah, tuh bisa sadayana sama gitu. Jadi tina pengalaman keagamaan. Nah, pengalaman keagamaan oke supaya orang lebih tidak menyalahkan agama. Jadi lamun aya salah-salah tina pelaku orang-orang anu mengatasnamakan agama, orang henteu langsung memvonis agamana salah, tetapi pengalaman keagamaana mungkin anu keliru gitunya. Misalkan aya kasus-kasus kerusuhan misalkannya. Wah, agama Islam misalkannya orangnya rusuh, misalkannya baperan, misalkannya keras. Nah, padahal kan agamanya mengajarkan kebaikan, cuma mungkin pengalaman individu masing-masing anu keliru tina menyikapi agama. Jadi hasilnya lain agamana anu salah, tetapi orang-orang anu menjalankan agamana mungkin keliru. Nah, seperti itu. Jadi mungkin aya husnudon ke agama, terus mungkin anu disalahkan bukan agamana tetapi individu tetapi orang-orangna. Itu salah satunya. Jadi supaya ulah bikin kaki wah orang Islamnya keras, wah jadi ulah dekat gitu. Islamnya itu justru baik kan gitunya. Di Islam misalkan kan di Al-Qur'an kan lafadznya kan hudal lil muttaqin, petunjuk bagi orang-orang yang bertakwa. Oh, berarti Islamnya itu udah baik, Qur'annya sebagai petunjuk. Nah, jangan orang-orang anu bertakwa. Oh, berarti kesimpulannya nyata aya di orang-orangna. Lamun orang-orangna bertakwa maka hasilnya pasti baik. Tapi lamun orang-orangna tidak bertakwa, sanajan dibacana Al-Qur'an mungkin hasilnya jadi tidak baik. Jadi anu jadi salahna titik fokusna sanes agamana, tetapi orang-orangna eta matakan tina pengalaman agama. Sahur Bapak William James, ia lebih pas untuk membaca agama supaya henteu aya paribasa wah konfliknya gara-gara agama, perang gara-gara agama, henteu, justru dari orang-orangnya gitunya. Islam misalkan di Al-Qur'an diajarkan Islam itu harus berbuat baik, berbuat tertib gitunya, kerapihan, kebersihan mungkin gitunya. Nah, seperti gitulah. Nah, mungkin hasilnya misalkan kok henteu tertib, misalkannya kok rusuh, misalkannya oh berarti pengalaman keagamanana atau penghayatan keagamanana anu kurang sehingga ajaran agamana henteu masuk. Nah, seperti itu. Makanya pengalaman keagamaan ieu menjadi hal anu penting pikeun pengalaman pikeun ningali nanti agama dibandingkan ku fakta sosial. Kan fakta sosial mah kadang-kadang nipunya. Oh, Islam itu misalkan agama yang tertib, efeknya geningan malah henteu tertib gitunya. Henteu daek antri gitunya di jalan macet gitunya, motor pada pahareup-pahareup gitunya, lamun jalan beres budal pabrik lah kadang-kadang gitunya, motor teh kan pahareup-pahareup gitunya. Itu berarti orang Islam itu henteu tertib. Nah, lamun dibaca melalui fakta sosial. Tapi lamun dibaca lewat individu anu disalahkeun nanti bukan agamanya tetapi orang-orang oh mungkin orang ieu mah teu bisa gitu. Nah, seperti itulah. Matakan di dia orang diawali ku pertama pengalaman keagamaan. Insyaallah pengintan pamimesakeun aya waktos mungkin sasi sawal kali genah orang bahas lewat fakta sosial. Nah, kemari aya beberapa hal tentang pengalaman keagamaan. Salah satunya eta pengalaman mistik. Pengalaman mistik teh nyata pengalaman anu sifatna henteu katingali. Henteu katingali teh artina ketika aya pengalaman ieu antara urang sareng Allah gitu nya, lamun di Islam itu antara urang sareng Allah. Jadi itu teu katingali pengalaman-pengalaman itu. Kahiji tidak bisa dijelaskan, seperti datanglah hidayah, datanglah kahayang, itu kan gak bisa dijelaskan ya. Ujug-ujug hayang, nah kan itu tidak bisa dijelaskan. Nah, atau misalkan tentang masalah agama lah, masalah biasa misalkan ujug-ujug hayang gorengan misalkannya, ujug-ujug hayang apa biasanya mau hamil gitu nya sebab apa hayang dari sana. Ujug-ujug hayang itu, ujug-ujug itu. Kan itu sesuatu hal yang tidak bisa dijelaskan. Itu berarti sifatnya
mistik gitu ya. Ya mistiknya lain berarti juri gitu ya. Mistik itu adalah sesuatu yang tidak terlihat gitu ya, atau rahasia. Itu kan tidak bisa dijelaskan. Pengalaman kesatuan. Nah, lamunin agama mah pengalaman kita kesatuan dengan Allah. Misalkan orang teh ngerasa deket jeung Allah, kan ngerasa deket itu kan mungkin bisa diomongkeun kieu, tapi itu bisa dijelaskan kumaha deketna. Nah, sepatas gitu. Nah, sakumaha deketna itu bisa dijelaskan. Anu kedua nyata membuahkan pemahaman tertentu. Nah, itu kan mistik-mistik itu. Jadi ujug-ujug nya. Nah, kan juga kemarinnya ternyata puncak ilmu pengetahuan itu letaknya tidak kata nya ternyata salatnya kieu, ternyata ngaji teh kieu gitu nya. Nah, sepatas gitu lah. Terus sifatnya tadi sementara. Jadi kan aya namanya wah itunya wow, wah, kaget gitunya, takjub itu kan sementara. Jadi rewas itu kan wah kaget kan sementara. Itu wah kaget gitunya lebih ke maghrib gitu kan. Jadi kagetnya cuma sementara. Makanya ketika datang hidayah itu kadang-kadang sementara rasa nama cuman menjalaninya nanti bisa jadi selamanya. Nah, merasa pengalaman tersebut di luar kontrol. Kemarin kan seperti gitunya ada emang jelas bahwa ketika aya nunamina hidayah itu memang bisa diatur, emang itu mah langsung rahasia di Allah. Nah gitu. Nah, beres kamari tentang mistik cenah ge ayeuna aya pengalaman atau nabi paradigma itu kabagi dua. Nyata pengalaman keagamaan itu aya dua. Aya paradigma of control ke bahasa Inggrisnya. Aya pengalaman itu bisa dikontrol, aya oge anu paradigma kepasrahan itu bisa dikontrol, anu pasrah we gitu nya. Aya anu bisa dikontrol, aya anu tidak bisa dikontrol. Anu bisa dikontrol mah dapat dijelaskan. Biasanya cara beragama anu bisa dikontrol mah seperti orang-orang anu fokus dina fikih. Nah fikih mah kan bisa dikontrol. Misalkan puasa apa? Puasa teh tidur subuh dugikeun ka dur maghrib itu kan bisa dikontrol. Subuh dugi ka maghrib. Salat itu zuhur misalkan jamna jam sekian misalkannya. Asar jam sekian bisa dikontrol. Nah, hasilnya naon? Hasilnya tadi itu yang mengetahui itu jadi ada ilmu pengetahuan. Ternyata subuh itu sekitar jam 4:30 misalkan, kan bisa diketahui oleh banyak orang. Itu disebutnya paradigma of control. Jadi bisa dikontrol. Terus mungkin hasilnya bakal jadi tradisi kan gitunya. Jadi tradisi. Jadi misalkan sholat itu setiap jam subuh misalkan 4:30, zuhur misalkan jam 12 langgapnya. Terus asar misalkan jam 3:30 misalkan gitunya. Nah, karena terus-terusan ini bisa jadi tradisi. Jadi ketinggali kayak orang sholat asar teh di mananya? Di situ tuh kira-kira jam 4 orang geus nepi ka ditu kan jadi tradisi. Mungkin setiap jam 4 atau jam 3:30 harus sholat asar. Setiap jam 6 maghrib misalkannya berarti harus sholat maghrib. Itu bakal jadi tradisi. Jadi kebiasaan sehari-hari. Nah, itu bisa dikontrol. Nah, hasilnya deui engkieu bakal jadi disebutna agama memahami melalui pikiran. Jadi bisa dipikir-pikir, salat teh kieu, salat teh kitu. Jadi bisa dipikirkeun. Nah, ieu disebut pengalaman menggunakan paradigma kontrol. Terus anu kadua nyata aya anu disebut nate paradigma of surrender atau napi paradigma anu sifatna pasrah mah teu bisa dikontrol. Nah, kahiji susah dijelaskan seperti tadinya datangna hidayah ujug-ujug itu kan teu bisa dijelaskan. Rasana kumaha gitu itu teu bisa dijelaskan karena sifatna tadi pasrah gitunya. Ketika datang hidayah kan orang teu bisa upah ya Allah abdi mah hayang menang hidayah teh pas ieu teu bisa, itu langsung ku Allah karena itu mah teu bisa dikontrol, karena itu mah bisana lewat jalur pasrah. Urang ngadoa terus-terusan minta ke Allah supaya dapat hidayah. Nah, mungkin hidayah nama teu bisa kurang diatur, teu bisa dikontrol iraha wae datangna. Mungkin Allah anu datangna gitunya. Nah, gitunya. Jadi hidayah itu kan momen luar biasa. Walaupun kadang-kadang kata hidayah teh sok dipake yang nyindiran gitunya. Wah, mudah-mudahan menang hidayah sih
ya tatenya gitunya. Kadang-kadang kan gitunya. Pengajian teh naon judul teh aneh-aneh cenanya. Kitab lagi aneh-aneh. Mudah-mudahan si bapak eta meunang hidayah. Ya amin ya, mudah-mudahan dapat hidayah. Cuman kan tadi teh nah ngabahas tentang ieu supaya lah lebih bervariasi lah gitunya. Jadi kita bahas alit-alit tentang ieu. Nah, susah dijelaskan. Lamun anu dikontrol mah tadi bisa mengetahui, namun ayeuna mah menjadi bedana kitu. Nu tadi mah mengetahui, ayeuna mah menjadi. Nu tadi natara daek salat misalkan ujug-ujug jadi daek salat. Itu kan teu bisa dikontrol. Nu tadina teu taat ibadah misalkan ujug-ujug jadi taat ibadah. Itu teu bisa dikontrol karena datangna melalui hidayah. Nah, hidayahna datang ujug-ujug dina diri urang teh gitunya karena mungkin diawali ku doa heula gitunya ku ikhtiar, cuman teu keueut teh dapat hidayah teu meunang kahayang, tetapi ujug-ujug Allah teh dipasihan terus gitu misalkannya lewat jalur pasrah teh ya kan gitu. Makanya ketika hal anu berurusan jeung Allah itu kita sebenarnya teu meunang ikut campur. Anu teu meunang ikut campur kayak gitu tentang masalah mati gitu nya, orang teu bisa ikut campurnya. Ya Allah abdi mah hayang moal teh di ditu teu bisa. Itu tergantung Allah. Anu kedua tentang masalah jodoh. Jodoh juga teu bisa orang diatur. Jodoh yang ieu jodoh teu bisa. Pa jodohna hayang artis Korea apa misalkan kan teu bisa. Ku Allah ditakdirkeun misalkan orang dia ya orang dia gitu kan teu bisa. Terus masalah rezeki, mungkin uangnya bisa kita usahakan tetapi rezeki itu teu bisa karena itu haknya Allah masih rizki sabaraha. Jeung rizki itu kan bukan berupa uang, bisa berupa kesehatan dan juga kebahagiaan gitunya. Duitna loba tapi teu bahagia kan anggar we gitunya, susah gitunya karena teu bahagia. Misalkannya bahagia terus gitunya tapi teu boga duit ya teu naon, penting bahagia. Kan puncakna kan hayang bahagia. Nah ngan duit yang naon sih supaya senang gitu kan. Geus senang mah naon ame bahagia kan pasti ujung-ujungna bahagia kan. Gitu mah orang ya bahagia ti ayeuna misalkan gitunya. Nah, matakan tadi cuman bahagia itu kan teu bisa dibuat-buat karena bahagia itu emang sifatnya kudu pasrah. Teu bisa orang senyum gitu ya berarti bahagia henteu. Kadang-kadang hate mah orang senyum hate mah ka mana gitu pikiranna teh gitu lah. Nah itu. Nah makanya menjadi. Terus anu berkaitan sareng pasrah itu berkaitan sareng rasa. Nah rasa itunya bedana. Nu tadi mah berkaitan jeung ilmu jeung tradisi. Lamun ieu berkaitan jeung rasa. Jadi ketika Allah datang atau hidayah itu datang, rasa teh geuning kieu, berarti berkaitan sareng rasa. Karena itu tuh bisa dikontrol, itu kudu pasrah. Terus anu tadi mah tentang agama melahirkan pikiran, lamun imah spiritual memahami tindakan. Jadi memahaminya lewat tindakan. Jadi kumaha supaya orang deket jeung Allah itu kan nu tadina pasrah akhirna ku Allah dideketkeun jeung Allah, akhirna datang nu jadina tindakan. Nu tadina tara daek salat dari daek salat, nu tadina tara daek misalkan ibadah jadi daek ibadah. Jadi ada tindakan-tindakan ieu. Jadi tindakan ieu atau momen anu disebutna hidayah ieu bisa diraih lewat jalur pasrah. Jadi doa heula geus doa Allah terus-terusan ikhtiar terus-terusan langsung pasrah. Nah ketika pasrah mungkin Allah anu datang seperti gitulah. Nah eta jadi aya dua cara beragama, aya anu bisa dikontrol, aya anu teu bisa dikontrol. Makana mungkin ketika aya orang anu nyarita Pak keur malam abdi ngimpi papanggih jeung Nabi misalkan. Urang ujug-ujug mana mah ngahaya teu bisa gitu. Mungkin itu bener gitu kan. Karena tadi teh teu bisa dikontrol gitunya, tuh bisa dihayang-hayang karena dia datang lewat jalurnya sendiri, datang ujug-ujug kayak gitunya. Misalkan orang nanti biasa-biasa wae gitunya, tapi geus ngimpi jeung Nabi, anu gelarna ustaz can ngimpi jeung Nabi, nyata jadi masalah kan. Itu mah Allah anu garuh hakna. Jadi Allah mungkin nunjuk si ieu ngimpi tujuanna supaya misalkan dapat hidayah atau misalkan supaya lebih getol ibadah kan macam-macam. Nah gitu ya. Jadi sesuatu hal anu sifatna pasrah teu bisa
bisa dikontrol. Jadi mungkin lamun aya nu nyarita tentang masalah abdi ngimpi kiamat, abdi ngimpi maut gitu nya, abdi ngimpi panggil jeung Rasul ulah diledek gitu. Ngimpi jeung Rasul kalakuan model kitu patut misalkan ya ulah, karena itu halna nu sifatna pasrah tadi teu bisa dikontrol, Allah nu datangna sapertos kitu lah. Nah ieu moal bisa diceritakeun lamun teu pernah mengalami, moal mungkin bisa ngerti lamun can pernah dialami. Makanya kita berdoa terus-terusan supaya orang bisa mengalami. Nah seperti itulah. Hal itu hal luar biasa, mimpi bertemu dengan Rasul kan jarang-jarang ini bisa mimpi seperti itu. Nah ditambah dari ku Bapak William James bahwa ternyata cara orang beragama itu kabagi dua, itu tergantung tina jiwana. Aya nu disebut nate pikiran sehat ya, healthy minded. Aya nu disebutna jiwa-jiwa yang sakit atau sick souls ya. Jadi bahasa nate aya cara beragama teh dengan pikiran sehat, aya cara beragama teh dengan jiwa yang sakit. Jadi aya dua. Nah mungkin corakna bakal beda, orang anu pikiranna sehat jeung orang anu jiwana sakit. Lain pikiran juga sakit tapi jiwa, matakan ayah rumah sakit jiwa gitunya, berarti jiwa anu sakit. Jarang rumah sakit pikiran gitu, jarang kan, pasti jiwa lah kan gitu. Tapi lamun untuk memikir pasti lewat pikiran gitu. Nah perbedaan kumaha? Perbedaan orang anu pikiranna sehat, satu dia melihat dunia ini indah dan anugerah. Jadi ningali dunia teh indah gitunya. Jadi indah gitu bisa dijelaskan kan tadinya sesuatu anu sifat rasa bisa dijelaskan. Tidak membutuhkan analisis anu rumit gitunya. Langsung bisa menikmati. Untuk Pak salat teh kudu kumaha sih bener teh kudu kieu kudu kitu kudu kieu apakah kudu kieu apa jadi tengah butuhkan banyak dalil. Orang anu pikiranna sehat ketika ku Allah diperintahkan sholat dia langsung menikmati, geuning kieu sholatnya genah geuning. Nah itu berarti pikiranna sehat. Nah lamun orang bisa aya di dia bagus. Mungkin orang aya di dia gitunya, mungkin orang teh ayeuna keur aya pikiran sehat. Nah, bisa jadi mungkin dina hal-hal tertentu orang bisa jadi pugaduh tadi teh jiwa anu sakit, karena ieu kan anu namina kesehatan jeung sakit makan tadi tehnya kadang sakit kadang sehat gitu. Jadi mungkin orang pernah ngalaman dua-duana atau mungkin orang keur aya dina sarasa hijina, maka tiasa ditinggali ayeuna. Nu tadi kahiji ningali dunia teh indah, anu kadua teu ngabutuhkeun banyak dalil, langsung bisa menikmati. Di teh salat langsung duk salat. Henteu salat, wah salat teh kumaha dalilna kieu wah cek saha gitu. Jadi teu banyak dalil lah, dia langsung menikmati. Terus ya itu banyak lah gitunya, itu banyak argumen. Terus hidupnya selalu optimis dan gembira, jadi ceria gitunya, senyum gitunya. Nah senyum, selalu senyum itu kan sesuatu anu susah. Nah dina kitab Ihya Pamitalapat itu karangan Al-Ghazali, Pamitalapat itu cirina orang anu hatina bersih atau akhlakna bagus itu adalah orang yang selalu tersenyum. Itu kan susah selalu tersenyum teh. Kadang-kadang jiwa senyum bunutna senyum, tapi kadang-kadang hatina gelisah, sedih gitu kan ya. Jangan berbunga gitu kan. Senyum disenyumin aja. Kan kadang-kadang gitu nya di WA gini nya. Sebenarnya aku sakit cuma disenyumin aja gitu kan. Nah, kan itu berarti dia tidak bisa tersenyum gitu arti nama kan gitu. Tapi lamun pikiranna sehat, dia akan selalu gembira. Rek kumaha teh gembira boga duit gembira, teu boga duit oge gembira. Jadi gembira gitu jadi penting kesamakan gitu. Katakan kan mau dina sasau atau dina beberapa ya kan ayatnya bahwa kita itu bisa meniru karakterna orang gila. Contoh gitunya, orang gila itu kan dipuji seuri, dihina ke seuri. Mana bareng patut gitu kan seuri dipuji seuri, dihina ke seuri. Itu kan gembira, kurang kumaha gembira, cuma dia mah jiwana sakit. Nah gitunya, walaupun dia selalu gembira, mulutnya gembira tapi mungkin hatinya henteu. Nah nu bagus mah mulutnya dia tersenyum,
hati nage dia tersenyum gembira. Terus anu keopat dia itu orangnya ekstrovert, tidak baper gitunya, jadi terbuka orangnya teh. Ketika aya ngomong ke goreng gitu dia terbuka teu baper. Oh mungkin saya mah salah teh keliru we meureunnya tina menghadapi agama. Jadi ketika aya obrolan-obrolan anu menyinggung hatina, anu membuat hatina teu ngarasa teu enak disinggung kan dijina tuh teu enaknya, tapi dia itu lebih ekstrovert, lebih terbuka, henteu baper gitunya, santai we. Kita itulah orang-orang anu jiwa anu pikirannya sehat, beragama seperti itu, terbuka dan tidak kaku, orangnya terbuka gitunya. Matakan kenapa pengajian teh di dieu mah judulnya aneh-aneh, kita mencoba supaya pikiran kita terbuka, karena ternyata agama itu bisa dilihat bukan dari hanya sekedar ideal unggul, aturan-aturan main unggul, tapi bisa dilihat di berbagai macam hal. Lamun sahur tradisi Jen teh mah supaya otak kita encer cenah. Matakan kan kamari hari Jumat kita sudah ada di Baghdadnya. Kita ke Jumat orang ke jalan-jalan di Irak. Ayeuna orang ke jalan-jalan aya di Amerika gitu kan. Nah, mungkin Jumat orang ke Irak deui gitu. Mungkin nanti waktuna kita akan pulang kampung. Mungkin di Indonesia ge banyak gitu anu teh orang-orang anu pikiranna bagus-bagus. Mungkin saatnya kita nanti akan pulang kampung membahas ulama-ulama yang ada di Indonesia. Nah, pengajian ini kita mencoba untuk tadi supaya pikiran kita tidak kaku, supaya terbuka. Oh, ternyata agama oke bisa dibaca lewat jalur mana wae gitunya. Nah seperti hiji kisah gitunya dina tradisi Jen gitunya filsafat Jepang. Nah aya hiji murid gitunya cek murid teh guru urang mah teu bisa wae moal belajar teh cenah geunya. Cek guru teh ayeuna maneh keluar ke sabab Jepang pada masa itu kerusum salju cenah ge. Cenah 2 ember anu hiji mah cicingkeun emberna, anu hiji mah oyag-oyag emberna. Ayeuna gak ku sabab perintah guru meureunnya ari turunkeun ku si murid teh nya. Nu hiji mah dicicingkeun si ember teh, anu hiji mah digoyang-goyang. Geus beres gitu sekitar mungkin 2 jam atau 3 jam gitunya ke guru teh panggil. Ternyata anu dicicingkeun mah jadi beku, tapi anu dioyak-oyak si caina dia tetap encer. Cek guruna, lamun belajar teu bisa-bisa wae mungkin main kamu kurang jauh gitunya, gaulna kurang banyak gitunya, mungkin pikirannya cuma itu aja, makanya beku otakna. Matakan supaya otakna encer, nah kita mau kudu kemana-mana belajar macam-macam gitunya, belajar itu, belajar itu. Nu penting tadi ilmu, nah gitunya. Nu penting mah fokus kita justru di ilmu. Nah kan ilmu itu baiknya, makanya disebutnya al ilmu nurun, ilmu itu cahaya. Nah anu ngaranna cahaya kan selalu baik, gak ada cahaya anu teu baik gitunya. Matakan ilmu naon we kurang bisa dipelajari, sugan ilmu paribasa nama ilmu santet gitunya. Lamun aya pusat pelatihan ilmu santet misalkan aya gitunya, atau webinar ya. Nah, misalkan naon ilmu santet misalkan ya mungkin kita bisa belajar, cuman nah kanggo kebutuhan baik. Kalau pengetahuan itu kampungor ayahnya rukiah pengetahuannya rukiah bahasa Inggris itu asa aneh, tapi lamun eta bener luar biasa. Orang di rukiah bisa langsung bisa bahasa Inggrisnya. Katakan kamu dia tertarik ya bisa di rukiah langsung bisa jaga bahasa Inggris. Nah kan ayah seperti itu. Nah makanya orang anu pikiranna sehat, terbuka dan tidak kaku, belajar agama di mana wae. Menyikapi hidup sebagai cinta dan rahmat. Nah hidup itu seperti kasih sayang, cinta, rahmat dan segala macam lah. Pokoknya mah hidupnya menyenangkan lah. Orang-orang anu pikirannya sehat tidak merekomendasikan hidup menjauh dari dunia. Orang anu pikirannya sehat mah henteu gaduh pikiran supaya dunia teh ditinggalkeun. Orang mah fokus ibadah henteu. Orang anu pikirannya sehat mah dunianya tetap dilakukan, akhiratnya juga tetap dilakukan, karena dua-duanya perlu. Kadang-kadang orang anu dunianya banyak bisa jadi jembatan kanggo akhirat. Banyak hartana bisa disodakokeun kan lewat harta. Naik haji pakai jalur harta juga kan. Naik haji itu bisa kan lewat pakai gebok gitunya. Pak naik haji Pak, no nya mah pakai gebok di pelabuhan cegenya. Nepi-nepi kan kayak di Arab Pak. Ya lamun nepi gitunya. Lamun teu kan repot. Nah makanya pakai duit, pakai dunia. Jadi dunia
dunianya dicari, akhiratnya juga sama dicari. Jadi orang anu pikiran sehat mah tidak menjauh dari dunia, dua-duanya dicari. Terus cara berkembangnya bertahap karena sadar wah orang mah kieu keneh, maka berkembang bertahap lalaunan gitu nya. Tadina salatna misalkan non tahajudna 2 rakaat, nanti mah jadi 4 rakaat misalkan ya, mungkin naik deui jadi 6 rakaat, naik deui. Nah itulah orang-orang anu pikiran sehat. Jadi bertahap supaya henteu kaget lamun langsung pruk gede ujung kaget kan gitu nya. Nu biasa tahajud, tahajud 12 rakaat kan. Langsung ke tahajud deui. Kunaon teh tahajud capek cenah. Nah, karena tidak bertahap. Namun bertahap kan moal, geuning geunahnya, geuning geunah gitu nya. Nah, seperti itu. Lah itu orang-orang anu pikiranna sehat. Nah, anu kedua aya cara beragama teh dengan jiwa yang sakit. Jiwa yang sakit dia biasana diakibatkan tina pengalaman atau napi trauma-trauma anu sangat luar biasa lah. Misalkan setiap hari nate aya anu disebut nate konflik, misalkan wah pasea wae, misalkan atau misalkan panas we gitu nya, oh teu kalpan ujug-ujug pasea. Pokona konfliknya setiap hari nate gitu nya, atau hal-hal anu mengakibatkan dirinya trauma atau merasa jauh dengan Allah gitu nya, geus ngelakukeun banyak dosa segala macam lah. Misalkan itu orang-orang ngerata diawali ku jiwa yang sakit lah. Nah, cara beribadahna, cara beragamana biasana orang-orangna nyata beragama yang murung. Tadi makan beragama secara ceria, orang-orang anu siksol anu jiwa-jiwa yang sakit dia, cara beragamana justru dia itu lebih murung gitunya. Jadi agama itu tina tanda kutip gitunya, dalam tanda kutip dianggap sebagai pelarian. Wah, mau orang ke-1000 lah hidup di dunia teh bangkrut wae ayeuna mah agama we lain mah. Jadi agama itu jadi pelarian dalam tanda kutip lah. Untuk apa? Kusabab tadi ayat trauma luar biasa anu diakibatkeun ku masalah dunia atanapi jauh jeung Allah. Nah, kaiji orang siksol ini, nah kadang-kadang tadi ketika orang siksol jiwa sakit, mudah-mudahan bisa langsung pikirannya sehat. Nah, biasanya kan ketika orang siksol itu momen ketika awal-awal hijrah, awal-awal dapat hidayah itu biasanya jiwana pasti sakit lah, karena itu terbiasa kan, biasanya kieu, PK jadi kieu, pasti jiwa itu memberontak gitu nya. Jika kemarin kan ketika sekali bohong kan dia sieun ngabohong teh 2 kali sieun kene, 3 kali 4 kali mungkin ke 10 kali geus terbiasa bohong, jadi jiwa geus santai. Ketika jujur justru jadi luas kan gitu. Gini orang bisa jujurnya nah gitu kan. Nah, jadi ternyata jiwa itu gitu. Jadi ketika orang terbiasa dengan hal anu goreng, kadang-kadang jiwa terbiasa. Kahiji cara orang anu jiwa sakit mah kahiji orangna pesimis. Tidak ada kebahagiaan di dunia. Jadi dunia teh rasana teh terpenting lah dunia mah gitu nya. Orang-orang awal hijrah biasanya bakal mengalami jiwa sakit lah. Jadi ngerasa dunia terpenting, dunia itu terindah, dunia teh kekacauan. Wah, di dunia mah rusuh-rusuhan unggul. Penting mah kita kembali ke Allah misalkan gitu. Itu biasanya di awal seperti itu. Anu kedua introvert. Introvert itu orangnya tertutup, tidak terbuka dengan orang lain, menganggap bahwa jelema itu sadayana rusak. Wah, orang pages bager ayeuna mah moal deukeut jeung jelema itu power kabawakeun. Nah, kan paribasa kitu nya si eta mah da kitu orang nanya sieun kabawakeun. Nah, itu nya jadi menganggap bahwa manusia itu jahat gitu nya. Kan aya dua teorinya, aya nu nganggap jelema itu baik, aya nu nganggap jelema itu jahat. Dua-duana masuk akal sih sebenarnya namanya. Lamun nu disebut jelema itu semuanya baik kan kadang-kadang gitu nya ketika saya jahat-jahatna jelema, kadang-kadang aya sisi kebaikanana. Tapi lamun disebut jelema itu dasarnya jahat juga sebenarnya masuk akal. Oke. Ayeuna misalkan di Indonesia, misalkan cek Jokowi teh nya di Indonesia semua tidak ada aturan, heug rek sakumaha kahayang maneh heug lah. Pasti ayeuna keneh langsung kiamat lah, langsung rame langsung riweuh gitu kan. Karena aya nu nganggap bahwa manusia itu jahat. Nah, orang-orang anu jiwa-jiwana sakit itu nganggap bahwa manusia itu jahat. Terus dia itu pasif. Pasif itu kumaha? Dia itu langsung tunduk total, henteu terbuka, henteu luwes
cek agama kieu kieu, cek agama kitu kitu. Nah, kita lamun agama disebutna teh fanatik gitu nya, cek kieu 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 gitu nya. Ketika aya pendapat lain dianggap salah, dianggap sesat, dianggap kafir dan yang lainnya lah gitu nya. Orang-orang anu jiwana sakit. Terus nu terakhir tentang jiwa nu sakit nyata tadi lamun anu jiwa pikiran sehat mah dia bertahap, lamun anu jiwa sakit mah dia langsung tiba-tiba mendadak, langsung ujug-ujug yang jadi jelema alus, jelema bener, jelema bager, jelema soleh ahli surga lah, ujug-ujug langsung nah itulah itu orang-orang nu jiwana sakit. Cuma orang jiwa sakit iya apakah itu bisa sembuh? Justru ini awal mula dari kesembuhan. Kadang-kadang harus seperti ini dulu supaya jiwa kita sembuh gitunya. Kudu kadang-kadang seperti itu. Anu bahaya ketika jiwa sakit henteu dicagerkeun. Nah ini bahaya, maka selamanya dia akan seperti itu. Dunia rusak, dunia itu, dunia pokoknya mah aya keindahan lah. Lamun jiwana henteu diperbaiki. Makanya penting pisan kanggo memiliki pikiran sehat. Terus jiwana oge kudu sehat. Ulah dugikeun ka aya jiwa nu sakit. Nah, ieu mah tiasa ditingali panginten dina diri masing-masing. Apakah orang beribadah teh dengan pikiran anu sehat atau urang teh ayeuna aya dina jiwa-jiwa anu sakit, atau mungkin orang pernah aya dina kaayaan duanana, pernah sehat, pernah sakit. Mudah-mudahan kita selalu aya dina pikiran anu sehat. Nah, ieu panginten salir tentang disebutna pengalaman keagamaan dina bukuna The Variety of Religious Experience. Nah, ieunya insya Allah minggu payun masih ngebahas tentang iya kene, karena masih tajam tengse salit deui tentang fenomena hijrah. Kan aya fenomena hijrah atau tapi fenomena tobat lah gitunya disebut itu. Tobat itu kan sesuatu fenomena luar biasa. Tobat, hijrah, hidayah itu kan sesuatu hal biasa. Insya Allah di minggu payun, minggu terakhir di bulan Ramadan, panginten barang bahas salit deui tentang pengalaman keagamaan. Di bulan Syawal insya Allah mungkin kita wideka asar gitu ya. Nah, orang coba bahas lewat agama jalurna sosial. Ayeuna mah jalurna psikolog, mungkin mah jalurna sosial. Insya Allah dinten Jumat tetap sama kita balik deui ka Baghdad ya. Kita balik deui ka Irak gitu nya. Ayeuna di Amerika, ayeuna urang ke Jumat kurang meluncur deui ka Irak. Kita bertemu lagi dengan Syekh Abdul Qadir Jailani. Mudah-mudahan kita bahas sampai full 1 bulan Ramadan ya tentang Syekh Abdul Qadir Jailani. Pameran saya mungkin disesuaikan ku Al-Ghazali. Mungkin Jumatna orang ayeuna jadwal-jadwalnya supaya mungkin tahu agenda-agendana. Lebaran, beres Lebaran insya Allah Jumatna hurang tema halal bihalal gitunya sekaya halal bihalal pagawenan halal bihalal. Nah udah sampai ada haro ya kan. Jadi ternyata halal bihalal teh aya teorina gitunya. Jadi lain ukur makan hungkul, lain ukur sasalaman hungkul. Ternyata ada teorinya halal bihalal. Setelah halal bihalal kita coba pulang kampung gitunya. Kan kemarin orang aya di Amerika ya. Nah mungkin Jumat kita ada di mana, di Irak. Nah Jumat nanti setelah Lebaran kita pulang kampung. Kita coba bahas ulama-ulama di Indonesia. Mungkin ulama-ulama di Indonesia pernah bahas pertama Kiai Haji Ahmad Dahlan, pendiri Muhammadiyah. Nu kedua Kiai Haji Hashim Asy'ari, pendiri Nahdlatul Ulama. Nah tujuannya tadi supaya kita jangan saling menyalahkan. Rata-rata kan gitu orang NU sok loba nyalah-nyalahkeun nyalah-nyalahkeun Muhammadiyah, orang Muhammadiyah loba nyalah-nyalahkeun orang NU. Nah orang belajarlah di bapak-bapak dua nananya pendiri-pendirina ternyata anaon sih perbedaan anak. Nah itu kita coba bahas supaya tidak ada dusta di antara kita lah itu. Alhamdulillah untuk pengawasan ayeuna mudah-mudahan Allah berkenan mempasihan ka urang hidayah, mamparinan ka urang keterbukaan kanggo memahami agama supaya urang aya dina pikiran anu sehat atau nanti healthy minded supaya pikiran kita selalu sehat. Allah berkenan memparinan hidayah, memparinan tobat, oke mungkin memparinan supaya orang kian dimawatkan dalam keadaan husnul khotimah.
Seperti biasa, orang tutup pengawasan itu pembacaan doa salaman. Allahumma sholli ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadan wa sallim wa radiyallahu ta'ala an kulli sahabati Rasulillahi ajma'in. Amin amin ya Allah ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan naimin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi majidah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qabla al maut wa rahmatan inda al maut wa maghfiratan ba'da al maut. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut wa najata minan nar wal afwa inda al hisab. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.